Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil ahad, al-ahadis samad, alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-qail fi kitabihil muajjad, innal ladzi farada 'alaikal qur'ana laradduka ila ma'ad. Assalatu wassalamu ala afdhalil ibad, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mumajjad wa ala alihi wa sahbihi ma damatil ayyamu ilal abad. Amma ba'du, hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, wabil khusus pimpinan Pondok Pesantren Darus Syifa, oge ka pengurus rumah santri, oge ka aparatur pemerintah, Bapak Kades ayah, Bapak RW ayah, RT ayah, can paehnya, mana ayah, bapak-bapak, ibu-ibu, para santri, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina wengi ieu urang sadayana tiasa sasarengan kempo di mahfala anu moya. Mugi kempona urang sadayana nu tebihna nu caket ngajantenkeun 3 lengkah. Anu ngabringna nu teu acan salikna ngajantenkeun 3 lengkah. Lengkahan anu kahiji mudah-mudahan jadi sabab dihampura dosa-dosa urang ku Allah Subhanahu wa taala. Lengkahan anu kadua mudah-mudahan urang diangkat derajat ku Allah Subhanahu wa taala. Lengkahan anu katiluna mudah-mudahan kasayan urang sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Oge malah mandar ieu riungan urang sadayana ngajantenkeun sabab disoleh-solehakeun putra-putri urang sadayana, dihasilkeun maksad dunia rawuh akhiratna, oge ditetepkeun dikiatkeun ditampi iman Islam ku Allah Subhanahu wa taala. Tur di mana urang ngantunkeun ieu alam dunia maot teh namina, mudah-mudahan dibasihan kaayaan husnul khatimah. Amin ya Allah. Wilujeng sumping ka pengurus rumah santri. Shalawat wa salamna mugia didugikeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaminu pangmoya mulyana malahu min musybihin faza ummatuhu bihi may yamut fi hubbihi nala kullal matlabi. Kangjeng Rasul itu aya nu nganyamian, tidak ada yang membandingi dalam segala halnya, baik surah, siroh, sariroh, baik fisikli badannya ataupun perjalanannya atau spiritualnya, perjalanan kebatinannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka seandainya ada manusia yang ahli takwa, bagus dalam ketakwaannya, maka baginda Rasulullah Sayyidul Muttaqin, pimpinan orang-orang yang bertakwa. Dan seandainya ada orang yang bertauhid kepada Allah, maka baginda Rasulullah Sayyidul Muwahhidin, pimpinan orang-orang yang menauhidkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seandainya ada orang yang ahli zuhud, maka baginda Rasulullah Sayyidul Zahidin, pimpinan orang-orang yang zuhud. Bahkan ada manusia yang tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu para nabi dan para rasul, maka baginda Rasul pula lah Sayyidul Anbiya wal Mursalin. Maka mudah-mudahan urang nu janten umatna jadi umat nu dilahirkeun pangpaneurina ka alam dunia, tapi mudah-mudahan urang sadayana janten umat anu pangheulana asup ka surga Allah Subhanahu wa taala.
Sabab sakabehna di dia calon-calon ahli surga. Bapak-bapak, ibu-ibu, barudakna oge calon-calon ahli surga. Kunaon maka cirut calon-calon ahli surga? Kahiji saur Kangjeng Rasul, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Zaman ku Allah dikersakeun rek jadi jalma hade, maka ku Allah bakal diberi nuntut ngarti dina urusan agama, daek ngaji ka pasantren, resep ka pasantren. Letak santri masya Allah. Tadi saur Kang Dede jalma aneh. Aya santri ngedua salat berjamaah. Salatna ngan dikobong we dikobong. Ari kobongna aya hareupeun masjid. Cek lurahna mang salat atuh salat pira kudu nyaho pan 27 ganjaran nu berjamaah lamun sorangan hiji ge mun bisa Fatihah. Teu nyahoeun si amang mah cek jalma ngedua. Mang bisi hayang nyaho kunaon sababna kuring salat di kobong sabab ka Ka'bah mah deukeutan ti dieu tibatan ti masjid cek manehanna. Masjidna aya di tukang. Ka Ka'bah mah deukeutan ti dieu batan ti masjid. Bisa wae eta. Ngahujahna jalma ngedul. Santri teh sok mung eleh. Sabung ngaji ilmu munadharah, ilmu perdebatan. Giliran balik ka imah santri. Dina angkot meledung ge, peledung na angkot. Aya nu naik eta karyawati eta pegawe swalayan awewe moal budak leutik make rok teh geuning teh make rok pendek eta ceuk mang ulah ngarok wae atuh pan ieu angkutan umum ieu hari abdi si teu guna naon ieu budak leutik ieu teu kuatkeun urang kali ieu tongtungna keranti kuces. Cina diajar aya mumunadharah lamun can bisa ngabalas aing mah awak turun sanajan dauhna turun. Ari geus ngaliwatan manehanana. Geus ngaliwatan kuduna turun mikir aing geus deukeut ieu. Can boga jawaban keneh wae. Ari geus ngaliwatan teh seuri manehanana santri bagun boga jawaban. Tungtungna cek santri teh rok turunkeun abdi teh guna naon ieu nu alit ieu cek. Teu kuat. Tungtungna turun eta santri bisa ante santri geus ngaji satu-satu cek manehanana aing percuma ngaji ilmu munadharah turun santri ngan mas santren sing benarnya ulah satengah-satengah sabab nu satengah-satengah mas santren mah sok salah maca kamari ge aya nu macan ubar hayam padahal mah Ibrahim dibaca ubar hayam itu manehanana Ibrahim dibaca ubar hayam gagabah giliran manehna ka Mekah cenah sanajan di Israel ge ternyata cek batur cenah Yahudi tapi islami naon tuh tingali cenah di restoran merek ge ngaran aya kalimat alif yasin karim goreng es krim eta salah maca mata penting jang diajar bahasa Arab teh penting teh sabab di surga ge bahasa Al-Qur'an ge bahasa Arab, hadis oke bahasa, kitab ulama bahasa, al-lughatul arabiyyah aqdamul lughah fil alam wa aghnaha wa aqwaha atharan. Ai bahasa Arab teh nyata bahasa anu panglila-lilana di alam dunia eta bahasa Arab. Bahkan pangbeunghar-beungharna ditasrifna ge nepi ka 12 nepi ka 14. Entah lamun mahasiswa rieur ngobrol jeung santri cek mahasiswa teh. Jadi memang ada aspek-aspek tertentu dalam kehidupan ini yang paling urgensi adalah ketika loyalitas kita santri itu ngartieun teh bahasana gitu. Santri kumaha ngajawabna cek santri. Oh memang Bang, di sini juga ada unsur-unsur latansur cek manehna. Nasib untuk lo. Tasik unsur-unsur latansur. Lah penting bahasa Arab. Zaman baheula aya dongeng ya zaman baheula urang ngadongeng. Memeh ngaji urang ngadongeng. Lila keneh ieu. Ki walet can datang deh. Bawa bahasa deana begitu ka Mekah kan lama kloter-kloternya. Kayak kloter-kloter ngagidig aja gitu. Ka Mekah teh. Itu siga zaman kiwari waiting list 18 tahun lila deui. Bari teu puguh nu teh tahun 2018 kuduna berangkat tutup can berangkat keneh wae. Ku sabuk covid teh panjang deh umurna covid 19 20 21 22
dua datang inuna Omikron. Oke, tahun hareup bakal datang abahna abah kron. Kadituna mamangna datang Omikron. Ayo eta, Masya Allah. Ya. Gara-gara nini tah. Mak menang bantuan bisa ya COVID-19 mudah-mudahan sing panjang umur COVID-19. Ini ngadoakeun jadi panjang ya. Bapak sadayana begitu ka Mekah eta urang Sunda. Arek ka Masjidil Haram teu nyaho. Aduh nanyakeun ka sahanya. Tingali jalma bule jangkung badak. Wah urang Eropa teh ya ieu mah ngartieun bahasa Sunda. Tingali deui jangkung badak hidung. Wah urang negro ieu mah ya, urang Afrika, urang Habasyi. Ditingali ngagidig deui aya tanu leutik. Jalma leutik hideung. Wah ieu urang Sunda ieu bangun aya. Manehna nanya. Puntennya dupi jalan ke Masjid Haram ka mana cek manehna. Ternyata eta lain urang Sunda, urang Jawa. Dijawab ku manehna, "Nuhun sewu Mas, kula boten ngertos." Mohon maaf saya enggak ngerti cek manehna. "Nuhun sewu Mas, kula boten ngertos." Aduh, kumaha. Tungtungna manehna mikir urang Jawa aja jantung karunyaeun oge, geus mungkin ta urang Jawa malila. Cek manehna piraku teh nyahoan Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan aku ke jalan yang lurus. Ihdinas siratal haram cek manehna. Tunjukkan aku ke jalan haram. Ihdinas siratal haram. Kabeneran jalan lempeng cek urang Jawa siratal mustaqim. Jalan yang lurus. Ngagidig eta urang Sunda begitu ngagidig teu geunaheun jalan lempeng mah. Aya ge nu kabelah kencang ngagobrai gede jalanna teh, tapi lain ka haram bakal nyasar. Tingalikeun ku urang Jawa barang arek nepi mengko cek urang Sunda teh arek mengko da geunaheun jalan dinya padahal mau nepi urang Jawa ningalikeun wae cek urang Jawa ngagorok walau dolin jangan tersesat manehna lempeng deui nepi amin cek manehna nepi teh mata kita penting bahasa Arab barang di Arab ya. Di Arab teh manehna geus beres hajian deukeut jeung urang Arab akhirna ngilumukeun. Pertama kali ka dapur urang Arab biasalah dititah masak. Tutuduh teh aning bahasa isyarat gitu. Moya cek urang Arab teh. Cai bang masakkeun. Barang keur masak cai cek urang Arab. Ta'al agulak. Ka dieu urang saya rek ngomong cek urang Sunda. Tuan boro-boro ngagolak ka rek dieu naheurna ge. Padahal mah ka dieu kuring rek ngomong ta'al agulak. Pan bahasa Arab amia mah beda jeung bahasa Arab fusah beda. Lamun bahasa Arab fusah ya fasih ini bahasa Arab kitab aya naon di jerona madza fihi eta bahasa Arab kitu madza fihi tapi lamun bahasa Arab Mekah mah lain ismi jua aya naon di jerona ismi jua mapigas teh tijihina santil awalatun keur naon teh datang ka dieu mending ulin we ka ditu eta bahasa Arab amiah gitu mafigas ita tijihina asantil awalatul mun bahasa urang mah la faidata min ityanika ila hadzal makan ahsanuka antal abada iman teu manfaat ente ka dieu mending ulin sok itu nyungkunnya tapi bener matak beda tapi sarua gulak teh sabarukna ngagolak beureun pada harek ngomong tungna lila bisa ngobrol tah kabeneran eta si urang Sunda teh urang Sukabumi pan di Sukabumi mah aya ngaran lembur ngaranna Ganasoli tataroskeun ka Kang Aepnya Ganasoli nya Kang Aepnya Ganasoli teh caket Sukaraja kali ditu Ganasoli cek urang Sunda teh daerah mah geus bisa ngomong bahasa Arab ya Syekh ana ibu irji saya akan pulang ana ibu irji teh gitu ana saarji lamun bahasa Arab usahana ana saarji ya Syekh. Ayo anak habibik. Mun kitu saya rek ngilu cek ente. Ngilu. Barang ku bager ngilu we tak ka Sukabumi. Barang ka Sukabumi ternyata urang Arab nu katipu ayeuna mah. Eta kan kenaikna teh ngomong kieu tah ka Ganasoli. Soli. Ya Allah soleh kabeh di dieu cek urang Arab. Kenaik wae ni tah salat. Soli. Padahal Ganasoli cek urang Sunda. Baheula aing katipu ku sia agulak ayeuna sia katipu ku aing soli sia cenah. Jadi penting bapak bahasa Arab teh matak ngaji kudu ngaji ngan di mana urang ngaji sing nyaan ngaji sing turut ka guruna sabab dina kitab ta'lim diterangkeun
i'lam bi anna talibal ilmi la yanalul ilma illa bi ta'dhimil ilmi wa ahli wa ta'dhimil ustadi wa tauqiri. Kudu nyaho maneh sanya-nyana jama nu neangan ilmu maka moal nepi kana ilmu jeung moal bisa menang manfaatna ilmu angin kalawan ngagungkeun ilmu jeung ahli ilmu jeung ngagungkeun guru jeung ngahormat ka guru. Mata kaayaan model kieu acara-acara model kieu keur santri mah untung sabab ieu teh bukti ngagungkeun santri ka guruna mudah-mudahan diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Maka para santri sadeana asring nyarios kieu neng jang santri ari santri mah minimal kudu alus tilu perkara. Hiji kudu boga kemampuan TSDM na ya skill na, kahiji alus ramokna, kadua alus tikorokna, katilu alus letahna. Naon alus ramokna? Nulisna bagus, lamun nulis teh kaharti ku batur eta ramokna alus. Nu kadua alus tikorokna, sorana alus. Nu katilu alus letahna berarti ngobrolna nerangkeun hukumna pinter. Maka minimal tilu perkara ulah leungit satiluna cek bahasa usul fikihna ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Sakur-sakur perkara itu bisa dilaksanakeun kabeh teu bisa dicokot kabeh ulah ditinggalkeun kabeh minimal salah sahijina kudu bisa. Nah bagus tulisanna atau alus sorana atau pinter nerangkeun hukumna kudu salah sahijina dicokot santri. Ngan eta teh moal nepi lamun santri teu daek nyaan ngajina ngan pikiranna teh ngagombal kos tadi teh al kalamu utawi aran kalam iku I love you aku cinta padamu yo I love you. Maka kudu sing bener ngaji sing nyaan ujung sumping mangga eta sing nyaan kumaha nyaan hayang bisa na ngoreja ti pentingna kudu sing nyaan teras ta'zim ka guruna kudu sing nyaan ulah gede ka ijin jeung ka ambek kudu sing sabar loba sabarna santri mah naon sabda kemampuanna terbatas henteu siga murang kali anu sakola kuliah mah modal ge masya Allah. Tapi ternyata santri kadang-kadang bapak-bapak sadayana budak teu genap bulan teu dikiriman zaman baheula mah ku kolotna. Santri Pak teu dikiriman genap bulan. Zaman baheula can usum HP. Tungtungna budak eta santri kesel nyuratan ka bapana assalamualaikum ari bapak aya keneh wassalam. Nyuratanana sanes pendek saeutik assalamualaikum ari bapak aya keneh wassalam. Tuh pakai bahasa basi eta ngagebeg bapana disangka paeh langsung bawa sakarung ka imah ka pesantren sagala dibabarikeun bapana alhamdulillah ternyata make ilmu balago ijaz lapanna saeutik tapi hartina panjang tibatan panjang terus ngobrol terus tamu teh ka urang assalamualaikum kumaha damang alhamdulillah di dieu mah nya subur makmur mudah-mudahan we diberkahkeun ku Allah ai tungtung teh geus lila ngobrol teh abdi teh sanesna mah gaduh karepet bade ngamut artos panjang tungtung nu nginjem duit keneh maka tong waka percaya bahwa bahasa daerah lamun aya jama ngobrol ngomongkeun miliar-miliar ari balik menta ongkos lawaka percaya ya para sepuh para hadirin sadayana sebelum kita sok aya tah taranya ngobrol ngan hadnen nanti cair hari Senin mungkin nanti hari Rabu nanti cair naon cair mending ngagolontor loba tibatan ngecelak cair bapak-bapak sadayana. Maka para sepuh para hadirin sadayana alhamdulillah ini acara model kieu santri papagi jeung kiai saat papagi jeung santri naon atuh naon kakuranganna acara model kieu pangningalikeun tamu dimuliakeun disambut dicauan dicayan
can puguh lamun urang di imah mapan model kieu jeung ngopi na ge teuneunah lamun sorangan mah mun ramean kieu kan geunah ngopi na bari lungsur malaikat minimal 70.000 malaikat ngadoakeun pangmentakeun hampura ka jaman nu silaturahmi model kieu mudah-mudahan don dihampura ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah amin dihasilkeun maksud ku Allah dunia jeung akhirat. Para sepuh para hadirin sadayana ngadoakeun ngetos teu aya guru istrina guru urang sadayana nya guru keneh sabab ngurus santri sabab keresana Kang Ayat moal dia sang guru santri upami teh istrina anu ngurus didoakeun ku urang sadayana keur aya kudu didoakeun kudu dihadean ku urang sadayana ngadamel hade tos teu aya nya kitu keneh Syekh Umar nyarioskeun Syekh Ubaid bin Umar dina kitab Ahlul Kubur nyaeta Ahlul Kubur wa ahwalu ahliha ila nusyur ngaran kitab nyaeta al mu'minu yuftanu sab'an wal munafiqu wa munafiqu arba'ina sabahan. Orang mukmin itu akan diuji di dalam kuburnya selama 7 hari. Sementara orang-orang munafik sampai 40 pagi. Kan urang teh mantak aya 40 nah. Bahkan eta angka 40 teh Masya Allah. Lamun aya jalma geus 40 tahun kok can sadar-sadar keneh hati-hati bapak-bapak sadayana. Masih kena hidersok di pos ronda ngan main kartu geus 40 tahun. Ceplek. Masya Allah. Maka hati-hati. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Sudah wasanya untuk berpikir 40 tahun ke atas itu. Kudu berubah urang. Tah urang nyaah deudeuh doakeun ku urang sadayana. Bahkan kuduna mah ngadoakeun teh unggal poe. Ngan lamun unggal poe kudu nyewa panggung papayon model kieu ngadatangkeun santri-santri, ngadatangkeun jamaah, mana teuing sakumahakeun biayana. Matak bicaraan we ku ulama keur mah dalieuna aya ti ulama kari-kari ulama mere cara bapak-bapak sadayana ngariung ngadoakeun mudah-mudahan almarhumah aya dina rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sare sungkul almarhumah tapi sepuh-sepuh urang sadayana guru-guru urang sadayana anu parantos ngantunkeun langkung ti payun mudah-mudahan aya dina rahmatna Allah Subhanahu wa taala. Bari disakalikeun bapak-bapak sadayana sareng naon tah sareng peringatan Isra sareng Mi'rajna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Palamun ngomongkeun Isra Mi'raj ngadenge mubalik macakeun surat Al-Isra ayat 1 ulah bosen da memang eta ayatna. Saya mah bosen ngadengekeun ulah taun oge ngan subhanallah memang eta ayatna. Banyak nerangkeun Isra Mi'raj. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Pan teu nyambung beureun. Maknya rek KWC bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tapi giliran rek dahar tapi doa sare dipakai KWC, doa KWC dipakai doa dahar pantes teu? Likulli maqamin maqalun wa likulli maqalin maqamun. Setiap tempat ada pembicaraannya dan setiap pembicaraan ada tempatnya. Ka budak leutik weh misalkan budak TK anu ngajarna dosen. Jadi anak-anak sekalian dalam kehidupan ini nya teu cocok atuh. Atawa kakolot ngajarkeun kos budak leutik. Bapak-bapak, anak-anak makan untuk bermain dan bapak-bapak makan untuk berpikir. Hiha. Cocok tuh? Itu cocok. Aya tempatna masing-masing. Mata upami aya mubalik nerangkeun tentang Isra Mi'raj pasti macam ayatna subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Aya qori ya. Mana qori? Ieu MC qori sanes. Sanes. Mana qori? Cobi Kang macakeun subhanalladzi bade murotage mangga ka dieu kaluhur. Ke tenang amplopna dibagi 2. Ya kedua. Mana qori? Kang Ojos mana? Terus we.
Orang baca. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wallahu a'lam wa rasuluhu bihaqiqatil murad. Ieu ayatnya saur ulama ayat tasliyah. Ayat pangbubungah, ayat hiburan. Sabab hirup teh perlu tasliyah. Perlu oge piknik urangan di imah we di imah. Eta fantasiru fil ard, bertebarlah di muka bumi. Eta ayat piknik eta. Lo cicing wae. Oh cicing lo piknik. Ieu ge ayat tasliyah ka Kangjeng Rasul. Sabab terjadina Isra sareng ieu arajulna Kangjeng Rasul nyaeta terjadi dina amal husni atau amal hasani. Tahun kesedihan. Tadi eta ya. Siti Khadijah istri tercinta pupus. Saur sapalih 67 tahun, saur sapalih 65 tahun. Sebab Kangjeng Rasul nyariskeunana di Isra'keunana 50 tahun atau 52 tahun. Abu Thalib penjaga anak, bodyguardna, mamangna Kangjeng Rasul. Pupus dina yuswa 80 tahun. Dakwah dihalangan ku kafir Quraisy hararese dakwah. Datang ka dieu, tidak boleh, ini harus ada prokes di sini, terus dakwahna teh. Datang ka ditu dihalangan deui, enggak boleh. Ini PPKM teu meunang deui ta dakwahna teh. Matak saur ulama li Muhammadin Abu Jahlin wa li ummatihi ummatuhu. Bagi Nabi Muhammad ada penghalang dakwahnya yaitu Abu Jahal, dan bagi umat Nabi Muhammad ada penghalangnya yang suka dakwah, ada yang menghalanginya yaitu umat Abu Jahal. Jadi musok ngahalang-halang kana dakwah eta umat Abu Jahal. Wali ummati ummatuh. Segitu memang dina kaayaan perlu tantangan. Dakwah mah perjuangan berat. Pinuh ku tantangan. Naon sababna? Sabab hadiahna surga. Lamun hampang hadiahna kipas angin butut. Mata perlu tantangan. Cobaan, cobaan mah loba. Cobaan, betapa banyak cobaan ini. Memang cobaan itu banyak. Kalau sedikit namanya cobain. Cobain dikit. Cobaan mah banyak. Cobain dikit. Cobain bener. Wah, ta'ajub. Dia ayat ta'ajub, ayat keagungan di mana Allah akan menerangkan keagungan yang tidak akan mampu terjangkau oleh logika kita. Mata kali agama ulah sok di logika. Iblis teh disifatan. Salah satu sifat iblis itu adalah awwaluman qasadina birra'i. Makhluk pertama kali yang membandingkan keabsahan agama dengan logika dan pemikiran iblis karena pokoknya lamun teu kaharti mah ku saya moal dijalankeun aya agama mah kudu kaharti wae ku akal ceuk saha cai mani suci cai kieu najis kunaon kaluar nu suci kudu gejeburan ai kaluar nu ki anu najis ngan sakadar di kumah paralona doang pan logika eta sanajan aya cek ulama oge pan cenah lamun eta mah jarang-jarang kaluarna lamun mun teu lamun ciki unga kieu kudu ngagejibur mana teuing kabulusan urang sanes jawaban tidak bisa di logika itu agama. Maka para sepuh para hadirin sadayana ieu ayat ta'ajubiyah ayat nerangkeun keagungan Allah matak dikawitan ku Allah ku kalimat subhana Maha suci zat Allah alladzi subhanalladzi maha suci zat Allah dari segala kekurangan. Maha suci Allah tina segala kekurangan. Mata kalimat tauhid la ilaha illallah teu aya pangeran nu hak jeung wajib diibadahan illallahu amin Allah anu maha suci tina segala kekurangan jeung maha sampurna ku segala kasampurnaan. Illallahu matak sifat-sifat Allah dina musbatna akidah 20 ayat dina kalimat tauhid itu. Maka para sepuh para hadirin sadayana kalimat nage make muta'ad ditambahan ku hamzah asra henteu saro. Subhanalladzi asra bi 'abdihi maha suci zat Allah yang telah memperjalankan hambanya lailan pada waktu sebagian malam sakedeung lailan dina kirohkeun sakedeung kacida. Mata kula sok ngomong-ngomong kekuatan akal
Tidak perlu kita membicarakan tentang wah ini adalah kalau kecepatan cahaya 300.000 km per detik, sementara jarak tempuh dari Makkah ke Palestina 1239 km. Jadi kalikeun sekian atau masih kena aya dina kecepatan cahaya mah berarti Kangjeng Rasul teu kaluar tina tata surya atuh lamun kitu mah. Sedengkeun Kangjeng Rasul ka Sidratil Muntaha terus ka Mustawa tempat kadengena gretan aklam, gretan naon tah, gretan tulisan-tulisan ketentuan kita. Pan urang teh geus ditangtukeun ku Allah. Urang diuk peuting ieu make baju model kumaha, make samping model kumaha, boga duit anu sorangan atawa nginjem, terus cara diukna model kumaha sadayana geus ditangtukeun. Tiba hulang keneh memeh Allah nangtukeun, memeh Allah ngadamel langit jeung bumi 50.000 tahun deui tos ditangtukeun. Saur saha? Saur Kangjeng Rasul, kataballahu maqadiral khalaiqi qabla ay yakhluqas samawati wal arda bi 50 alfasanah. Allah telah menentukan takdir seluruh makhluk 50.000 tahun sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. Mata kerja manu percaya karena takdir Allah moal ngarasula hirupna geus ditakdirkeun ieu ku Allah. Urang mah geus ngusahakeun, ya Allah abdi matos ngusahakeun, abdi masrahkeun ka Gusti sadaya-daya. Salat abdi ngan sakieu-kieuna, abdi terang salat abdi ditampi jeung henteu ngan abdi anu abdi yakin yen abdi butuh ka Gusti, mudah-mudahan salat abdi jadi jalan kasalamatan dunia jeung akhirat. Itu pasti nanti. Maka para sepuh, para hadirin sadayana diperjalankeun ku Allah. Ngaranna ge diperjalankeun ku Allah, teu kudu teu ka harti sagala. Ayeuna urang logika anu pendek anu mudah. Misalkan gejang. Aya si emut jeung si emit. Aya si emut teh semut ngaranna emut nya. Si emit oge dulurna si emut ngaranna si emit. Aya si emut jeung si emit. Si emut jeung si emit begitu datang ka imah eta nu boga imah ngagantungkeun jas. Ngagantungkeun jas. Si emit asup kana kantong jas. Kantong jas Bang Kemed asup. Terus itu Bang Kemed ini ke Jakarta. Kusabab sibuk ngaliput di Jakarta di dieu ge loba liputeun. Balik deui ka dieu ke Bang Kemed. Dalam kurun waktu yang singkat. Cek si emut teh keluar si emit teh mut aya naon mit? Saya bieu geus di Jakarta. Si atuh percaya nya 5 jam geus nepi deui ka dieu. Ente ti dieu nepi ka dinya ge leumpang sakitu lilana. Ente mah lain saya nu ngaji di Leumpang, tapi nu boga jas nu boga imah namina Juragan Kemed nyaeta tos ka Jakarta make jas ieu kuring tadi asup kana kantongna. Oh kaharti lah tuh mun kitu mah da emang ente lain nu berjalan mit, tapi eta nu boga imah. Sakitu wae kaharti kurang makhluk komo deui ieu mah kakawasaan Allah. Kakawasaan Allah. Asra bi abdihi lailan dalam waktu yang singkat. Kan Kangjeng Rasul teh diungkapan ku malaikat Jibril, malaikat Mikail, hiji deui malaikat lam yu'raf ismuhu, tidak diketahui namanya. Tapi cek ulama namanya Ismail. Ternyata aya oge malaikat ngaranna Ismail. Jadi aya teh Ismail. Ya. Ismail nih urang lamun arek googling kita sok di penta Ismail teh nya. Ya. Oh email teman. Bapak-bapak sadayana eta malaikat Ismail teh nu ngajaga langit dunia sahibu sama i dunia. Jadi tiluan malaikat. Terus kitu disarandekeun ka Kangjeng Rasul ku malaikat Jibril dicanak disarandekeun dina hatim make to hatim. Ai hatim teh nyata dinding Ka'bah. Kunaon sababna disarandekeun di dinya? Sabab masih kene aya sesa-sesa tunduh lelenggutan keneh lulungu keneh bahasa urang. Mata lamun lulungu bapak-bapak sadayana ulah waka langsung ngaji rieur moal ka harti dicicing heula cicing bisi anu lulungu di dieu tong waka langsung ngaji cicing heula deui teh kangge sadaya ngopi minum heula apa lamun lulungu minum bismillahirrahmanirrahim bisi teu ka harti jangan kemana-mana bapak-bapak sadayana terus gitu dibersihan dada sareng hate Kangjeng Rasul. Tapi bukan berarti baginda Rasul ada kotorannya, tidak.
agar yang bersih semakin bersih. Ayo urang pan loba kotorna. Kangjeng Rasul mantep. Berangkat bawa apa sadaya. Berangkat teh make buruk. Ayo buruk teh bawa apa sadaya na tina barkun teh kila atau tina barikun. Ayo barikun mah putih bercampur hitam sedikit. Jadi rada belang-belang saeutik itu bodas kabeh teh. Bariq. Ayo mun diurang tah, lamun aya kulit terus aya bodas-bodasan disebutna burik. Kata tina bahasa Arab tah. Burik teh tina barik kata. Barik teh putih bercampur. Ayat. Kangjeng Rasul ngakidik. Sareng Malak Jibril. Berhentilah baginda Rasul di Madinah. Saur Malak Jibril, "Ya Muhammad, ya Rasulullah. Fadhal nuzul. Silakan turun di sini." Lalu baginda Rasul berhenti di Madinah, salat 2 rakaat, jalan deui. Liren deui di Madian. Mana Madian teh? Madian teh nyaeta di Yordania, perbatasan Palestina. Nu eta perbatasan Palestina. Nu basa urang can pernah ka ditu teh geuning. Harita eta ngaranna Madian eta. Ke turun deui di Bethlehem di Baitul Lahmi, tempat lahirna Nabi Isa. Turun deui di Baitul Maqdis. Di mana berangkatna mimitina berangkatna pertama saur sapali ulama nyaeta min syi'bi Abi Thalib tina daerahna Abu Thalib. Tapi saur sapali mah min baiti Ummi Hani ti bumina Ummi Hani. Tapi ieu riwayat lamun make kaidah usul fikih idza ta'aradatil mas'alatani in amkana al-jam'u fal jam'u aula. Lamun aya 2 masalah nu bertabrakan mun mungkin dikumpulkeun contohnya kangge contohan heula. Mun aya 2 masalah tabrakan teu kaharti namun bisa dikumpulkeun kumpulkeun supaya kaharti. Contoh Mang Udin ngebon bonteng, tatanggana nu hiji lolong anu hiji pincang, teu boga tatangga nu lain. Tapi ternyata begitu rek dipanen isukanana bonteng seep aya nu nyolong. Padahal tatanggana teh nu hiji lolong, nu hiji pincang. Tanyakeun, "Elong, sia nyolong bonteng?" Mata gitu ningali, cik manehna kumaha nyolong bonteng. Datang deui ka nu pincang. "Cang, sia nyolong bontengnya." Lempang ge hararese kumaha nyolong bonteng. Cek Mang Udin aing baheula ngaji ya usul fikih. Idza ta'aradatil mas'alatani in amkanal jam'u fal jam'u aula. Lamun aya 2 masalah bertabrakan, maka lamun mungkin dikumpulkeun. Deui tatangga nu sanes, nu tatangga nu lainna. Kieu eta mah. Seng nyaho panggil duanana. Ente long pasti ngaganong nu pincang. Nu pincang jadi petunjukna ieu. Nyokotan tah eta bonteng cokot kudu lolong teh cokot benar oge ternyata karena eta mah ibaratna goreng. Ai Kangjeng Rasul mau bawa bahasa deana saur sapali di daerahna Abu Thalib saur sapali ti bumina Ummi Hani nya berarti berangkatna ti Ummi Hani ngan Ummi Hani teh bumina aya di daerah Abu Thalib ayeuna nya wau teh ka Ummi Hani kan Ummi Hani nyaho teh? Teu nyaho ya. Ummi Hani teh sepupuna Kangjeng Rasul. Sabab Ummi Hani teh putrina Abu Thalib. Jadi Abu Thalib teh ngagaduhan putra ya. Kahiji Ja'far bin Abi Thalib, kadua Ali bin Abi Thalib, katilu Aqil bin Abi Thalib, kaopat Ummi Hani. Eta. Jadi masih kene wargina. Bahkan Ummi Hani itu baginda Rasul itu kan manusia tertampan sedunia. Jadi kakasepan teh kieu tah ibarat kieu tah. Jadi keur Kangjeng Rasul sapotong kakasepan teh. Keur Nabi Yusuf saparapat, nu saparapat deui dibagikeun keur ka alam dunia. Alhamdulillah teh siga botol ge urang mah. Apa sadaya. Tapi setampan itu baginda Rasul ternyata pernah ditolak cintanya. Ditolak cinta oleh siapa? Ya ta Ummi Hani. Sabab Ummi Hani mah kunaon make nolak sabenerna mah hoyong ka Kangjeng Rasul. Kangjeng Rasul punya cinta pertama kepada Ummi Hani. Ngan kusabab Ummi Hani tos dijodohkeun ka
Buhairah bin Abi Wahab, maka tuanian deui eta. Maka tanyakeun talamun aya nu ngalamar kieu, la yahtubur rajulu makhtubata ahadin. Tidak boleh seseorang lelaki melamar seseorang perempuan yang sudah dilamar oleh orang lain. Masya Allah. Ada ulah gagal eta. Ulah mentang-mentang gelis, kabogoh di mana-mana. Da kawin nama hiji-hiji kene. Itu bapak-bapak saya. Murang kali ayeuna pan, masya Allah ngagombalna palarinter. Yang tahu nggak bedanya kamu sama rumus matematika? Nggak tahu. Kalau rumus matematika susah dihafalkan, tapi kalau kamu susah dilupakan ya. Gombal. Ternyata Kang Jeng Rasul pernah ditolak cinta ngan si budak ayeuna mau santri. Cinta ditolak, dukun bertindak, tasbih ngagolak. Kang Jeng Rasul ka Umi Hani berangkat. Kemudian Allah berangkatkan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, dari Makkah ke Palestina. Kenapa yang dipilih Masjidil Aqsa? Lain musolakan ayat gitu nu dipilih teh lain. Ya. Kunaon sababna? Sebab Masjidil Aqsa itu satu adalah tempat kumpulnya para nabi. Yang kedua ada Sokhrah, batu yang besar tempat turun naiknya malaikat membawa wahyu. Yang ketiga, Masjidil Aqsa itu adalah wasatul dunia, tengah-tengahnya dunia. Saya pernah dengar keterangan tuh, Makkatu wasdul bilad wallahu raufum bil ibad. Mekah tengahnya negeri dan Allah maha belas kasih terhadap hambanya. Eta mah maknana magnetna dunia Mekah teh. Ari ieu mah tengah-tengah dunia mah nyaeta Baitul Maqdis. Sebab baginda Rasul keur macakeun ayat subhanalladzi ayat sahabat li annaha wasatul ardi. Sodaqta saur Kangjeng Rasul. Karena itu adalah tengah-tengah bumi. Engkau benar wahai sahabat. Jadi tengah-tengah bumi. Kenapa tengah-tengah bumi? Baginda Rasul diperjalankan dari situ. Sebab baginda Rasul itu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Karena baginda Rasul adalah rahmat untuk seluruh alam, maka eta rahmatna ulah berat sabelah. Kudu kabelah katuhu 50%, bisa kena 100%, ka dieu ge 100%, ka hareup 100%, ka tukang 100%. Maka harus berangkat dari tengah-tengah dunia. Maka berangkat dari Baitul Maqdis. Terus hikmahnya lagi, kenapa dari Baitul Maqdis? Supaya orang-orang kafir yang mendebat tidak memiliki hujah untuk mendebat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau bahasa munadharahna ilzam, ketika cicing batur teh bisa ngomong. Naon sababna? Sabab lamun Kangjeng Rasul berangkat di Masjid Nabawi terus ditanyakan tentang sabaraha pantona, sabaraha jandelana, sabaraha tiangna, teu aneh lamun bisa ngajawab dan memang Kangjeng Rasul di dinya. Lamun mi'rajina di Masjidil Haram ditanya sabaraha jumlah panto Masjidil Haram, keayaan Masjidil Haram, teu aneh lamun bisa ngajawab, lain mukjizat dan memang Kangjeng Rasul ayana di dinya. Loh, Masya Allah. Midroro ya. Mudah-mudahan rezeki urang berkah rahmat nu diusurkeun ku Allah sabing bilangan cai hujan. Amin ya Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Di mana keur hujan maka ieu saatul ijabah, waktu diijabahna doa. Sabab lamun yang diijabah doa kudu saatul ijabah tepat waktuna, di antarana ngerepes hujan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang lanjutkeun. Jadi Masjidil Aqsa eta di Masjidil Aqsa kumpulna terus tengah-tengahna begitu ditanya benar Kangjeng Rasul ya Muhammad teh benar lamun kitu mah sebenarnya geus percaya eta sebagian kafir-kafir Quraisy sabab Kangjeng Rasul can pernah kadinya tetapi begitu dijawab ditanya tentang pertanyaan keadaan Masjidil Aqsa sadayana terang Kangjeng Rasul ieu mukjizat ya berarti benar di Allah. Maka para nabi itu, para hadirin sekalian, tidak hanya diuji tentang fisiknya, tetapi diuji tentang intelektualnya. Kemampuan anaknya diuji. Maka santri ogengke bakal diuji tentang kemampuan anak. Diuji bawa bahasa anak. Kudu apal. Lamun teu apal rieur. Mang,
hari 7 teh ngaduakeun ieu maca Yasin keur zaman geus maot eta teh aya teh dalil aya dalilna di mana napa dilumuin kumaha ngalapanna pokona aya we tah eta hararese jadi kudu bisa diungkapkeun dalil-dalil kudu bisa diungkapkeun santri teh bakal diuji intelektualitasna kemampuan berpikirna keilmuanna ilmiahna bakal diuji wilujeng samping kialet wilujeng samping lepat wilujeng sumping ya dalam acara ini kita tampili tampilkan maksudnya kialet ya atur iya atur naon atur salam bisa daya nanti tadi ngantosan kaki walet udah lajeng gede para hadirin sadayana maka benarlah itu alladzi barakna haulahu yang diberkahi sekelilingnya linuriyahu min ayatina agar kami berikan agar kami memperlihatkan kepada Nabi Muhammad sebagian tanda-tanda kekuasaan kami maka naik kanjeng Rasul naikna saur sapari teh ke Mi'raj ai Mi'raj teh tangga Mi'raj teh ai naik Mi'raj matakan sabenerna mah anu benar mah Isra wa Mi'raj jadi perjalanan dari Makkah ke Palestina dan perjalanan dari Baitul Maqdis ke Sidratil Muntaha ke Mustawa ta Mi'raj lamun Mi'raj mah tanggana lain hiji eta Mi'raj teh aya 10 tangga nu tina cahaya Allah urang salawat ka Kangjeng Rasul ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'an syari wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'an syari wa daraji atfatan ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani mudah-mudahan keberkahan salawat urang sadayana disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala hujanna mudah-mudahan janten hujan rahmat lajengkeun ulah yeuh bapak-bapak sadayana linuriyahu min ayatina naik ke langit ka Kangjeng Rasul di ka langit ka hiji assalamualaikum waalaikumsalam man anta ana Jibril wa man ma'aka wa ma'iya Muhammad hal ursila ilaih na'am ursila ilaih sahanjeun kaula Jibril sahajeng anjeun yang sareng kaula Kangjeng Nabi Muhammad jaminu diutus muhun utusan Allah dibuka jadi passwordna langit ka hiji kadua nepi ka katujuh teh nyaeta kalimat Muhammad maka lamun urang hayang luhur naik ka luhur boga derajat passwordna shalawat ka Kangjeng Nabi ngiring kana ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naik Kangjeng Rasul penak sareng Nabi Adam naik deui ka langit ka dunia langit kadua penak sareng Nabi Yahya sareng Nabi Isa naik deui ka langit katilu penak sareng Nabi Yusuf naik deui ka langit kaopat penak sareng Nabi Idris naik deui ka langit kalima penak sareng Nabi Harun naik deui ka langit kagenep penak sareng Kangjeng Nabi Musa naik deui ka langit katujuh penak sareng Kangjeng Nabi Ibrahim kunaon dina langit kadua ai batur mah hiji-hiji salangit teh tapi di langit kadua mah aya dua nabi Nabi Yahya sareng Nabi Isa
sabab mungkin Nabi Isa bakal lungsur ke bumi nyanak syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sementara pamitu aya dua nabi kosong. Maka kudu aya nabi nu ngagantian ieu teh keur papatah ka urang di mana urang boga pasantren rek budak gini ka ditujuan ka dieu kudu boga badal supaya santri ulah pre ngaji. Lamun urang jadi kepala desa kudu aya staf anu ngagantian urang. Lamun urang jadi DKM masjid tukang ngawuruk di masjid di mana urang rek angkat titipkeun heula ka sanes pangaosan nu ieu abi teu biasa punten abi kedah angkat teu biasa dikantulkeun. Kudu aya generasi urang. Kunaon lan nabi anu tuju anu ditangtukeun ku Allah dihususkeun ku Allah sabab sesuai jeung kajadian kang anu bakal dialami ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langit kahiji Kangjeng Nabi Adam, sabab Kangjeng Nabi Adam dilungsurkeun ke alam dunia nyalira pameget mah Kangjeng Nabi Adam duaan teh sareng isi nya teh Siti Hawa. Kangjeng Rasul ge keur diusir nyalira ti Mekah, tapi balik engke ka Mekah deui bakal berbondong-bondong sareng bala tentarana sareng umat anu sanesna sareng umat Kangjeng Nabi sakumaha Kangjeng Nabi Adam nyalira ka alam dunia, tapi engke asup ka surga bakal rame jeung umatna. Mudah-mudahan urang sadaya. Nu kadua papanggih sareng Kangjeng Nabi Yahya sareng Nabi Isa. Sabab Kangjeng Nabi Yahya Kangjeng Nabi Isa dimusuhan ku Yahudi, sakumaha Kangjeng Nabi dimusuhan ku Yahudi, tapi akhirna dipikat cinta Kangjeng Nabi Yahya Kangjeng Nabi Isa ku Yahudi, sakumaha Kangjeng Rasul oge bakal dipikat cinta dipikat kiwari ku umat. Terus nepi ka akhir. Nu akhirna nyaeta Kangjeng Nabi Musa bisa ngubaran baginda Rasul ge bisa ngubaran karena penyakit terutama penyakit hati urang sadaya ada penyakit dunia jeung akhiratna. Terasna deui Kangjeng Nabi Ibrahim sabab Kangjeng Nabi Ibrahim bakal tetep di Mekah nepi ka aya maqam Ibrahim. Kangjeng Rasul oge ternyata tiasa uji deui ka Mekah. Innahu huwas samiul basir. Allah Maha Ngaru kajaaman ngomongkeun tentang Isra Mi'raj anu percaya jeung henteu. Jeung Allah ningali kana tindakan umatna anu berbuat benar sesuai ajaran Kangjeng Rasul anu berpaling tina ajaran Kangjeng Rasul. Maka keur urang ya urang durung-dugeun saeutik kumaha atuh geus Isra Mi'raj lamun urang hirup hayang bagya benar dunia jeung akhiratna hayang salamet balik deui we tafakuran ayat anu bieu. Hiji sing lobat tasbih ka Allah sabab Allah ge ngamimitian subhanalladzi. Kadua dina diri urang aya hawa nafsu anu poek mongkleng buta rajin diri ibarat peuting, maka kudu diperjalankeun sesuai jeung anjuran Allah anjuran Kangjeng Rasul sabab Allah ge nyebatkeun asra bi 'abdihi dina hamba na teh nyaeta aya hawa nafsu kudu diperjalankeun terutama ti peuting kudu boga munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Anu katilu urang teh lamun hayang bagya dunia jeung akhirat kudu pindah tina tempat mulia kana tempat mulia, tina amal mulia kana amal mulia sabab Allah ge ngadawuhkeun minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ari masjid teh tempat mulia. Nu kaopatna lamun hirup hayang bagya maka kudu bisa mereka berkahan ka batur, kudu bisa mere manfaat ka batur sabab Allah ngadawuhkeun alladzi barakna haulahu. Opat perkara we ku urang dijalankeun, hiji loba zikirna jeung loba tasbihna, kaduana urang bisa ngajalankeun nafsu urang kana sesuai jeung karidhoan Allah, anu katiluna urang pindah tina tempat mulia kana tempat mulia, tina padamelan mulia kana padamelan mulia, nu kaopatna urang bisa mereka berkahan ka batur, bisa mereka manfaatan ka batur, maka hate urang bakal digebraikeun linuriyahu min ayatina, jalan kahirupan ngagebrai ti mimiti dunia lebih karena surga na Allah Subhanahu wa taala. Ngan kadewe lebih ka di mana urang geus nepi kana cita-cita nu dicita-citakeun ku urang, sudah sampai pencapaian apa yang kita cita-citakan dan idam-idamkan, jangan memiliki rasa sombong, angkuh, congkak. Sebab perbuatan kita diperhatikan oleh Allah. Innahu huwas samiul basir. Allah Maha mendengar ucapan-ucapan kita, Maha melihat tingkah laku kita.
Dan ini pun hikmah bagi kita. Kunaon Allah ternyebutkeun innahu huwal basirus sami. Tapi innahu huwa samiul basir. Pelajaran keur urang yen pangdenge urang jaga ku urang, paningali urang jaga ku urang. Tetapi pandenge urang, ceuli urang, pangrungu urang langkung bernilai lebih tinggi nilainya daripada mata kita. Sebab banyak orang, ada orang yang tidak mampu memandang, tidak mampu melihat karena basornya, mata kepalanya hilang dibutakan oleh Allah, tetapi basiroh mata hatinya diterangkan oleh Allah. Walaupun dia tidak bisa melihat tapi masih bisa mendengar, dia akhirnya hafal Quran. Tetapi betapa banyak orang yang bolotot bisa ningali ngan hanya katorek eta jalma, maka nu kitu disebutna manusia layar sentuh. Mang kamana kakarek we nurut lamun kitu mah. Lamun teu kitu mah teu nyahoeun. Jadi ceuli leuwih luhur nilaina tibatan mata. Kuhana sakitu tugasna Kangjeng Rasul ku Allah dibasihan tugas salat anu lima waktu. Sahaja wani-wani ninggalkeun salat subuh maka eta jalma moal cahayaan dina wajahna, jeung sahaja wani-wani ninggalkeun salat duhur maka moal diberkahkeun dina kahirupanana jeung dina usahana. Sahaja wani ninggalkeun salat asar maka bakal dibere gering wae awakna babari keuntepan ku corona jeung sajabana. Sahaja wani ninggalkeun salat maghrib maka budakna hararese solehna, jeung sahaja wani ninggalkeun salat isya maka eta jalma bakal moal tibra sarena. Para sepuh para hadirin sadayana, sakitu anu kami atur seueur keneh lamun rek dicarioskeun mah ngan kahiji hujan moal fokus nya keur makuring teu make infokus, kari-kari hujan atuh moal fokus jeung moal top karena kuring teu mawa laptop. La ilaha illallah. Kadua anak atuh urang keur ngagebrek model kieu. Hapunten anu kasuhun biri seueur kakirangan sareng kalepatanana. Wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu ila bil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi